Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu lanabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Kersana Bapak Kepala Desa Desa Gara Haji anu kusim kuring dipihormat, Gewilujeng Sumping ka Ibu Camat Kecamatan Maleber, hapunten acara parentos dikawitan anu kus pribados dipihormat, miwah aparatur pemerintahan kecamatan anu sami kusim kuring dipihormat, keluarga besar Sohibul Maksad Bapak Haji Ucup Saurimbit anu sami kusim kuring dipihormat, lembaga desa BPD LPM miwah anggota anu sami kusim kuring dipihormat, Bapak mantan kepala desa mantan aparatur pemerintahan desa oge kasepuhan tihilap anu tebih anu caketna, para tamu undangan anu sami kusim kuring dipihormat. Tipayun sumangga urang sasarengan panjatkeun puji sinarang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rehna alhamdulillah dina wengi ieu urang sadaya tiasa kempel, tiasa bersilaturahim dina raraga parantos ngiring midoakeun wabilusus keluarga besar Sohibul Maqasidnya teh Bapak Haji Ucup miwah istri, kalayan dina wengi pisan acara inti atawa napi acara puncak nyaeta wayang golek, nyaeta dina raraga tasakuran anu kahiji parantos dihitan ananda Yusuf Cahya Firman Gumelar anu alhamdulillah parantos sehat deui sabihara bihari. Lajeng anu kadua parantos diakad tigahkeun tadi enjing nyaeta ananda Sri Rahayu sareng ananda Ganis. Alhamdulillah aya dina kaayaan lancar tur aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Salajengna teh hilap selawat miwah salam Allah. Mugi asa papaosna dilimpah curahkeun ka panutan urang sadaya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi para kulawargina, para sahabatna, teka kantun ka urang sadaya anu jantan umatna. Mugi ya urang sadaya diomil akhir keng syafaat timantana. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin anu sami-sami kusim kuring dipihormat, nedawidi sim kuring adek payunen para sepuh, para bapak miwah wargi selaku pengatur waktu pengjajab acara dina raraga tasakuran nyaeta Bapak Haji Ucup miwah istri, tayasanes acara anu baris kagelar dina wengi ieu anu kahiji nyaeta acara bibika, anu kadua sambutan di atas nami Sohibul Maqsad, lajeng anu katiru nyaeta sambutan ti Bapak Kepala Desa malihan alhamdulillah Ibu Camat oge parantos hadir. Sambutan anu kaopat nyaeta sambutan ti Ibu Camat sekaligus mewakili sambutan ti atas nama pemerintahan kecamatan sareng keamanan. Salajengna acara anu kalima nyaeta acara inti wayang golek pusaka munggul pawenang anu dipimpin langsung ku kersana Kidalang Asep Koswara Dede Amung Sutaria. Sumangga bilih nyangkulung tingkana waktos acara urang bika sasarengan ku sami-sami maoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah acara parantos dibika sumangga urang tingkatkeun kana acara nu salajengna nyaeta sambutan
di atas nami Sohibul Maksad. Anu insya Allah badi dugikeun ku Bapak Alustad Dr. Randes Ori Syarifuddin. Kukituna waktos disemanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi azhaba 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Puji sidareng syukur hayu urang sanggakeun ka Allah nu Rabbul Ghafur anu parantos masihan sagala kautamian ka urang sadaya. Utamina dina wengi ieu urang sami aya dina ginanjar kawilujengan. Sholawat miwah salam mugia tetep dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Agung Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi ka para ahli kulawargina, ka para sahabatna, tur ka urang sadaya salaku umatna. Mugia urang sadaya sami aya dina ginanjar kawilujengan sapapaosna. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh nu sami rawuh, kadang wargi nu sami linggih, kanca mitra baraya nu sami lenggah, hormatin simkuring. Simkuring kalayan asmana pun adi Bapak Haji Ucup sakula wargi, kapar sepuh miwah parwisadaya nu linggih digara haji, utamina ka para tamu undangan. Ngahaturkeun salam wilujeng tepang, nyanggakeun salam silaturahim kalih perkawis mukbilih dina sumping para sepuh miwah parwisadaya. Simkuring sakula wargi kirang pangangken, nyacunduk kirang pangaku, nyadatang kirang pamapag, nyadongkap kirang panaros panuhun. Mugia cukup lumur nu kapihatur, jembar hampura anu ditenda. Hatur nuhun karena segala kasayan ti sadayana anu parantos kersa nohonan pangangkir simkuring kanggo ngawuhan pidoa kapun anak anu bieu oge disanggemkeun ku pembawa acara yen kamari dinten Ahad anu kalangkung. Simkuring parantos ngahitan pun anak anu bungsu sejak nyuk curuk galur duka pungkur naratas jalan syariat Islam sunahna para rasul pun anak parantos dihitan. Alhamdulillah ayeuna nuju sehat. Kumargi kitu panuhun kasadayana pamugi pun anak Cep Yusuf Cahya Firman Gumelar enggal sehat sabihara bihari waras walagri mulus rahayu jag-jag waringkas. Paripaos saciduh kasungsum balung saciwit kasebit kulit
sasuat karamat kurat, hoyong mulus terus nanjung, sing pahit getih pahang tulang, paripaos waras waluya sapa paosna, di mana jaga pun anak parantos mincak dewasa, mugia tiasa makalangan anak, tiasa aya deuleu-deuleun deungeun, aya tenjo-tenjoeun batur, hirupna mugi ulah sarakah, mudag-mudag dunya anu teu acan tangtos halal haramna, ulah kabengbat ku pangkat bari jeung ladang ngajilat, komo lamun wantun kana ninggalkeun salat, ari margi pangkat tahta sareng harta upami teu di dasaran ku agama matak cilaka. Kumargi kitu pamugi pun anak tiasa leres-leres, tiasa mantep madep ka Gusti Rabbul Ijati Allah Subhanahu wa taala. Kali perkawis priyogi kauninga kusadayana, sasanesna simkuring perantos ngahitan pun anak anu bungsu cep Agung atanapi Cep Yusuf Cahya Firman Gumelar, ugi parantos ngadahukeun pun anak anu pangagengna Neng Sri Rahayu ka Jajaka ti Subang Karawang, nyaeta Cep Ganis Trimurti. Hapunten Cep Ganis Trimurti SPD. Kumargi kitu mugia sadaya tiasa ngiring ngaping ngajaring ngajurung kupi doa ti sadayana, hoyong rembeuy kupang jurung, hoyong rambai kupang rojong, tur genjah kupi doa. Mugia pun anak dua-dua anu parantos didahukeun tadi enjing tiasa ngawangun rumah tangga anu apanjang apunjung panjang jodoh salalamina, tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah teu ingkar ti mardotillah, birahina mugia jadi pamatri, asmarana mugia jadi pangjaga, jadi benteng nutuhaga pikeun ngawangun rumah tangga sakinah mawaddah warohmah tur kebak tu magfirah Allah Subhanahu wa taala. Kal salajengna simkuring sejak dina ngabingahkeun pun anak aya carek, hoyong direah-reah diramekeun dibungahkeun sehingga didadanget ieu simkuring sangaja ngangkir rombongan pusaka munggul pawenang ti Bandung anu dipimpin ku Kidalang Asep Koswara ku Anjeun. Mugia ieu janten tontonan sareng tuntunan kasimkuring oge ka parawargi sadaya balarea anu sami nyaksenan dina ieu wengi. Salajengna teu hilap simkuring ngahaturkeun nuhun ka para panitia hajat margi teu kabeuweung ku simkuring ku seueurna sasaderekan anu diangkir
Seueur anu direpotkeun meureun mahkan nu disusahkeun. Kumargi kitu hapunten kasadayana oge hatur nuhun. Mugia kasayan ti sadayana dibales ku Allah Subhanahu wa taala. Pondok Catur Panjang Maksad bobo sapanoan carang sapakan panuhun mugia cukup lumur nu kapihatur jembar hampura anu diteda. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Robi sohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli ya patahu ya alim ya patahu ya alim. Tipayun puji sinarang syukur urang panjatkeun ka Allah nu maha gopur. Salawat sinarang salamna mugia tetep dilimpah curahkeun ka junjungan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka keluargina ka para sahabat oge urang selaku umat nam anu mudah-mudahan urang kenging sapaat ti mantenang ke diomil jaza. Amin ya robbal alamin. Hatur nuhun ka pengatur waktu anu parantos masihan waktos ka pribados anu dipika hormat Ibu Camat Kecamatan Maleber beserta staf anu alhamdulillah tiasa hadir ka ieu acara. Mudah-mudahan ku Gusti Allah diparinan kasalametan ka uyuhna. Amin ya robbal alamin. Oge anu dipika hormat mantan kepala desa, mantan aparatur desa, rekan aparatur desa, Desa Gerahaji, oge kasepuhan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tehilap masyarakat Desa Gerahaji anu sangat dipika cinta ku pribados. Oge tehilap ka tamu undangan anu alhamdulillah seueur anu sumping anu hoyong nonton kana acara wayang golek wengi ayeuna. Mudah-mudahan dina acara wengi ayeuna acara ieu berjalan lancar tanpa ekses. Pribados amanat ka masyarakat Desa Gerahaji khususna ulah tenang nonton wayang golek. Jaga keamanan masing-masing terutami rompok pakaya urang atanapi harta benda urang pepejeh bilih dirompok kompor teh acan dipareuman atanapi jandela panto teh acan dikunci dicek deui bilih aya tamu nu teu diundang sumping ka rompok urang khususna masyarakat Desa Gerahaji. Oge umumna ka tamu undangan urang saksian acara wayang golek wengi ayeuna jaga keamanan situasi kondisi sekondusif mungkin. Kumargi ieu acara hiburan urang sasarengan sanes hiburan keluarga Bapak Haji Ucup wae. Bapak Ucup ngundang wayang golek kangge ngahibur urang. Janten urang kedah ngajagi tina hal-hal anu teu dipingharep. Sakitu panginten singkatna ti pribados hapunten bilih aya cariyosan anu kirang sapagodos ditutup. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.